Woi, maling, maling, maling. Anjing, naon eta? Ih, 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 Pak, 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 terus Pak. Aya naon itu make diteunggeulan? Maling, Pak, maling. Hah? Maling naon? Ah, maling naon nya? Tadi cek sia teh maling naon teh? Duka tapi kapanggih luncat tina pager, Pak. Di bumi nu gaduhna nuju mudik. Tah, nya eta geus lah anjing teunggeulan Iya, teunggeulan. keheula, keheula, tong waka main si Hakim. Telusuri heula bisi salah paham, tong waka jang neunggeulan. Bener teh si teh maling. Henteu, Pak, abi mah cuma bade latihan parkur. Alah ngawaduk sebotak dipoles ku aing. Bener, Pak. Nya moal ngaku ngalarang ge maling. Geus duruk anjing lah, duruk. Mana bensin mana? Keheula urang tanya heula, bener teu bisi salah? Lain main duruk, gampang meuleuh mah, abi ge nyana korekna tuh. Ari urang uduna naon atuh nya? Geus sia mah ngaliwot we sanguan meh wareg, ngan kade make beas dolog muruluk. Pak, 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 ampun, Pak. Heuh, cek aing oge ngaku atuh sia teh Supri, daripada maneh ayeuna dibeuleum nepi ka paeh. Mending ngaku sok, arek naon ka jero imah batur. Moal da moal ari ngaku mah moal diteunggeulan sok, jujur. Ngaku we tuh ngaku sia teh meuni hese teuing. Tapi moal kumaha? Moal asal ngaku we sok, bener teu maneh rek maling. Nya Pak, nya kepaksa tuh da. Ya, cek aing ge bener. Ngaku atuh sia teh. Ah, terus saya kumaha ayeuna? Ya teunggeulan atuh anjing. Ih, ih, ih.